Abah ieu teh situ. Kaditu kabelah mana make jeung kaditu. Geus saheula cicing di dieu kaditu rek naon? Lain arek ngajakan ka ditu ieu teh situ mani ngarareunah kot Ararinda. Oh, pindah. Ah, aing mah karek ge celengalung atuh ninganan ieu. Can-can acan ditangerkeun geus ngadak pindah. Kunaon make hayang pindah maneh? Lain hayang pinah Abah, lain ngajak pinah ka ditu. Ieu teh mani situ teh mani ngarareunah indah jeung dikuriling ku jalan. Oh, hayang jajan. Ah, aing maneh da jauh kudu ka ditu jajan mah teh. Nya kunaon make hayang jajan maneh teh raribut. Lain hayang jajan. Ieu di situ mani ngareunah dikuriling ku jalan moal ka dieu teh moal aya bahasa nyasar. Lapar. Oh, tah lapar wadahar tah. Ieu ieu aya sakieu deui jeung kudu raribut jajan non teh. Ieu we nu aya we heula. Sok sagala macam-macam daharan we heula. Ieu mah mekel ongkoh jajan hayang sok raribut jeung jararauh da kadar itu tuh. Jig we daek mah ka ditu, arek jajan. Lain hayang jajan. Urang ieu di situ mani ngarareunah Ararinda. Palingan batur loba nu arulin ka dieu. Kakaraeun aing ka belah dieu. Kot Ararinda kieu tuh. Barudak keek arulin meureun ngojay di ditu. Jigana moal aya nu arulin ka dieu moal aya bahasa nyasar. Lapar-lapar eta tah. Daharan eta tah. Sok tuh. Aya rarudet. Tapi ngan dua deui heueuh euy. Mun eta mah ngan mun aya seblak mah heueuh euy ngeunah bari nyeblaknya. Nyeblak daek maneh euy meulina ka ditu. Meuli seblak. Tuh jauhan. Mana ieu teh geuning dikuriling ku jalan teh kot ngarareunah. Oh, arek maneh meuli seblak mah. Geuna atuh entong geus we. Sok we eta teh suuk daharan teh. Lain kakaraeun urang ka dieu saumurna ge teh bare teh ukur di ditu we tuh. Kurilingan teh mah geuning loba ka dieu teh ieu mah teh tuh geuning ngarareunah. Palingan loba arulin nu ka dieu batur tuh, batur ge ka daerah dieu jalan. Engke deui mah jeung batur ka dieu botram ngareunah duaan mah da teu euseun aing. Ieu teh di situ. Kaditu we ah geus we cicing di dieu jig we hayang mah ieu make kudu ngajak pindah. Ilah ieu Gusti Abah aya nanyakeun ieu teh situ tuh bae teh batur loba nu ka daerah dieu arulin meureun ngojay di belah ditu tuh situ ngareunah pake ngojay. Mun balik we ka dieu mah nyasar. Kaditu we geus cicing di dieu cicing jig we rek hayang jajan mah kaditu sorangan lah make jeung make pindah ka ditu. Liwangnya aing rarudet teuing. Ngareunah ieu cicing di situ. Kaditu jig we lah kaditu meuli naon we kaditu jig dahareun jig. Ieu anu mah balik jeung saliwang. Ieu mah mawa bikang mah teu ieu teu boleh ieu ah. Mus hayang dahar mus hayang dahar.